Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi baraka hawlah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atahu min yawmina hadha ila yawmin nahdah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wahab li ya wahhabu ilman wa hikmatan walir rizqi ya razzaqu kulli musahhila al-malikul mulki hadirin wal hadirat abadan adrikni amma ba'du faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa qala fi ayatin ukhra utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis salah innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam khamsu salawatin katabahunna Allahu 'alal 'ibad faman jaa'a bihinna wa lam yudayyi' minhunna shay'an istighfafan bihaqqihinna kana lahu 'ahdun 'inda Allahi ay yudkhilahul jannah. Shadaqallahul 'azim wa shadaqa rasuluhun nabiyyul habibul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul mukarramun wal muhtaramun anu kusim guring dipihormat, yang saya hormati segenap para alimil ulama, para juama, para ajengan, para kiai, para masyayikh, para ustadz ustadzah anu parantos hadir, yang berkenan hadir pada kesempatan kali ini, wabil khusus akhinal kiram wa akhina fillah resana Kang Ustad Ramdan anu kusim guring dipihormat. Oke, kali ustad-ustad anu sami-sami hadir dina ieu waktos anu teu tiasa disebatan hiji-hijina tingirangan hormat sim guring. Mudah-mudahan guru-guru urang sadaya, guru kita semua, para asatid wal asatidzah yang ada di lingkungan komplek Al-Ma'as ini senantiasa diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Segenap aparatur pemerintahan yang saya hormati, Bapak Kepala Desa, Bapak Ketua RW, Bapak RT, wabil khusus tokoh masyarakat Al-Mukarram Bapak Haji Iyayat selaku pengembang di lingkungan komplek Al-Ma'as sekaligus mungkin di desa
Sukamukti ini, yang insya Allah beliau akan melaksanakan umroh, katanya akan berangkat tanggal 16 Pak Haji ya? Tanggal 16 Februari. Mohon doanya ibu bapak, semoga Pak Haji Yayat ngalaksanakan ibadah umrohna dipaparin kalancaran ku Allah Subhanahu wa taala. Sok sanaos ayeuna teh nuju meujeuh-meujeuhna ribet saurang teh Pak Haji umroh teh leresnya. Wali simkuring bersyukur secara pribadi terakhir abdi ngalaksanakan ibadah haji 2018 Pak. Abdi ibadah haji paling bungsu ibu bapak. Kalau resan 2020 teh aya, 2002 hiji tidinya umroh pun tidak ada. Nah mudah-mudahan Pak Haji sekarang sebagai bentuk mengawali pelaksanaan ibadah umroh anu cikal sing janten hiji wasilah tiasa dibuka kembali pelaksanaan ibadah haji, begitu juga ibadah umroh di tahun 2022 ini. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ketua Panitia Penyelenggara Peringatan Isra Mi'raj Bapak Letkol Rokib yang saya hormati beserta seluruh jajaran panitia penyelenggara, para tokoh masyarakat, tokoh agama, segenap pengurus masjid, Dewan Kemakmuran Masjid Al-Ma'as yang saya hormati, kum hadirin wal hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, warga masyarakat, jamaah anu sami-sami hadir, anu tetiasa diwincik, diwiji-wiji, diwilang, diwilah-wilah, anu di kopeah, anu di sarung, anu di rok, anu di tiung, anu pendek, anu jangkung, anu pesek, anu mancung, anu begang, anu kembung, anu cager, anu nurus tunyung, anu bunga, anu bingung, orang kota, orang kampung, mudah-mudahan sadayana dimuliakeun ku Allah nu Maha Agung. Amin. Aminan atuh ce. Katawis simkuring katawis henteu? Katawis. Ini bahasanya bahasa Sunda atau bahasa Indonesia, Bu? Campur, campur oke? Okay? Campurna yang sabaraha bahasa? Bahasa Inggris siap henteu? Ibu-ibu siap nggak bahasa Inggris? Sami berarti ibu teh siap komo abdi. Bahasa Arab siap? Atuh kita ngomongkan bahasa Arab yang udah disampaikan ada karena pada momen seperti ini pasti akan dikeluarkan berbagai ungkapan-ungkapan berbahasa Arab, baik itu bersifat yang sifatnya dari Al-Quran, hadis ataupun keterangan-keterangan para ulama. Pokoknya mah kumaha engke we bunyanya, nu penting mah ngaji we ayeuna mah siap. Kalau resan abdi gaduh jadwal deui teh tabu 11 Pak Haji di Palihan Cibaduyut. Dumbawi abdi mualami. Kalau resan saurna di dieu mah paletko saurna teh tekenging langkung katanya tidak boleh lebih dari jam 11 ya. Benar ya? Tidak boleh lebih dari jam 11 lah. Res bueu teh. Nu bener atuh aing teh. Tekenging langkung di jam 11 teh. Oh gitu. Ah daerah mah dek langkung deui henteu pokona mah da abdi aja lah deui. Bongan di acarana dadakan Pak Haji. Dadakan dia itu pun lancet Kang Akbar biasana. Jangan cenah tanggal 10 10 nya teh. Tanggal 10 kosong aya cetekan di Cibaduyut. Atuh pangajikeun heula cenah di Almas. Di mana Almas teh? Rancamannya ngadadak cika titah tahlil wae cik abdi teh. Kabina-bina teuing ya siaplah pokona mah asal. Pokona abdi jam 11 ke Cibaduyut citi siap. Diupayakan komplek mah tidak boleh lebih dari jam 11, harus sudah selesai aktivitasnya. Ibu bapak hadirin wal hadirat anu kusim kuring dipihormat, alhamdulillah hiji kabingahan dina yeungi sim kuring secara pribadi, saya secara pribadi Pak Letnan bisa hadir memenuhi undangan seluruh panitia penyelenggara, khususnya umumnya warga masyarakat yang hadir dina waktos ayeuna dina raraga takziman wa takriman karena peristiwa Isra wal Mi'raj jungjunan urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ia mangrupikeun hiji tradisi yang tidak bisa dirubah di tatanan kehidupan masyarakat Islam di Indonesia. Wabil khusus yang menganut paham ajaran akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Biasana tos galib sapertos kieu. Laras teu? Tos teu aneh sepuh-sepuh urang kapungkur bahkan ulama-ulama kapungkur ge sok sering kayaan nyontokan seperti skill. Walaupun banyak orang yang mengatakan bahwa dina sataun pan orang biasa ngalaksanakeun hiji muludan, osok di dieu hiji muludan, kadua Rajab. Pan itu disebutna teh Rajaban. Terus teh Rajaban padahal eusina peringatan Isra Mi'raj. Nah jeung disebut Rajaban karena peristiwa Isra Mi'raj terjadi dina sasi Rajab, salah sawiyo sasih anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Makanya ibu bapak sadaya
patut kita bersyukur bahwa malam ini kita bisa kembali melaksanakan kegiatan yang sudah menjadi tradisi, dan ini merupakan salah satu hal yang penting kita utamakan. Kenapa? Karena ini bagian dari syiar-syiar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalaupun ada orang yang mengatakan, dari mana dalilnya peringatan Maulid Nabi? Dari mana dalilnya peringatan Isra Mi'raj? Jawabannya dari hati yang paling dalam, karena kita cinta terhadap Rasul, karena cinta terhadap syiar-syiar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setuju gak kira-kira? Setuju ente? Jadi anu dek ngaharamkeun, anu dek ngabidahkeun, kumaha maneh we pokona mah kitu we. Setuju tak? Dek resep henteu tong loba komen. Setuju? Ya bisi ayo teresep bisi, ieu mah bisi nyebunya wios ari resep sadayana mah. Kalau seandainya ada yang tidak senang, punten da di Indonesia mah heterogenisasina luar biasa. Aya nu resep, aya nu tara, aya nu kosok, aya nu ngaharamkeun, aya nu ngabidahkeun, leres tah? Tapi masing-masing yang tidak senang punya dalil tersendiri. Yang suka melaksanakan punya hujah dan dalil tersendiri. Oleh karena itu, heterogenisasi perbedaan di antara kita harus betul-betul kita jaga. Yang jelas, urang mah eusina naon ngagungkeun syiar-syiar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumaha saur Allah? Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Allah kan atuh gua Allah atuh gitu. Lalu si Allah sok sitarik Allah. Heula maca heula ayat. Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Barang siapa yang senantiasa mengagungkan syiar-syiar Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa innaha min taqwal qulub, maka sesungguhnya ciri orang mengagungkan syiar Allah memiliki hatinya itu betul-betul ketakwaan terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita yang jadi pegangan adalah ayat tersebut. Kenapa kita senang terhadap peringatan Maulid Nabi? Kenapa kita senang terhadap peringatan Isra Mi'raj? Karena Maulid Nabi dan Isra Mi'raj adalah fenomena besar yang membuktikan kemahakuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, menandakan itu adalah syiar Allah, dan mestinya kita senantiasa mengagungkan syiar-syiar tersebut. Mudah-mudahan urang sadayana sing kalebetkeun anu hatena takwa ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal. Nya pada sok seueur pan anu kitu nu teresepeun muludan eueuh ti dituna, rajaban eueuh ti dituna. Sidik aya muludan teh ti dituna, hartana muludan teh kelahiran Nabi berarti aya ti dituna. Rajaban eueuh ti dituna, pan ari rajaban teh Isra Mi'raj teh pernah terjadi berarti aya ti dituna. Nemali lain ieu mah cenah peringatanana dirayakeunna eueuh ti dituna. Ku abdi sok dibalikeun upami nu kitu Pak Haji Yayat. Ari sia ti ditu teh ti ditu ti mana? Nah iraha maneh ka ditu. Nah di ditu aya naon? Aing milu ka ditu. Iraha sia ka ditu deui. Akhirna repeh dikitukeun, Pak. Sok sering eta jaman nu kitu. Sur abdi ente resep syukur teresep tong loba komen. Artinya hal-hal semacam ini harus menjadikan salah satu bukti nyata kita terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa kita betul-betul mencintai akan syiar-syiar Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan menjadi wasilah ciri takwa hati kita terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Eta lah pembuka mah. Baik, Ibu Bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah, upami nalungtik kana sejarah, apakah ada pertama kali atau peringatan Isra Mi'raj yang dicontohkan oleh Rasul ataupun oleh sahabat? Jawabannya, Rasul dan para sahabat tidak pernah melaksanakan peringatan Isra wal Mi'raj. Tapi Rasul sendiri adalah sosok yang melaksanakan peristiwa Isra wal Mi'raj. Bahkan nabi-nabi yang lain pun itu tidak pernah dilaksanakan oleh Allah atau melaksanakan yang namanya peristiwa Isra Mi'raj. Cobi we kauninga kurang sadaya kantos ka kuping anu Isra Mi'raj Nabi Nuh aya teu? Kan teu kantos. Uluh cenah aya Isra Mi'raj teh Nabi Adam teu kantos. Tapi Isra Mi'raj hanya dialami peristiwanya oleh junjunan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu
timbul perterusan nah aya peringatanana kapungkur zaman Rasul diperingati begitu Rasul mulih ti Isra Mi'raj tekantos Rasul ngalaksanakeun komo sapertos aya di Al-Ma'as model kieu ngayakeun tenda ngayakeun panggung hadir sadayana apakah Rasul kantos kapungkur teu kantos nah atuh ajengan jeung ngayaksanakeun kikiaan meureun ieu teh bid'ah leres bid'ah meureun ieu teh doraka teu acan kan tenan disebut doraka teu ridho abdi nyebutkeun doraka kikiaan tapi ini bid'ah jelas tapi bid'ahnya bid'ah fil hasanah bid'ah dalam mengarah kebaikan kenapa? Naon sababna margi dina acara model kieu teh eusi nama judul nama tolabul ngaji-ngaji keneh eusi nama mun dina peringatan Isra Mi'raj urang Al-Ma'as komplek Al-Ma'as kabeh mararabok teh eta doraka bener teu kapan kieu eusi lagi naon pangajian aya ngaos Quran aya teu aya keayaan sambutan aya teu aya nu ceramah aya sampaikan memberikan pembelajaran terhadap keilmuan tentang agama jelas bahkan anu paling utamana tina peristiwa sapertos kieu peringatan sapertos kieu aya hikmah anu tiasa kapetik ku urang naon diantawisna urang tiasa silatu sok jarang-jarang urang komplek Al-Ma'as kumpul model kieu ibu sok tara ngumpul tiap dinten model kieu taranya Pak berarti itu nu hadir teh rupa-rupa itu anu tara ngaji sakali-kali acan ngeukeun kieu mah aya teu aya ngaku ce aya anu kedul aya anu getol aya tapi berkah peringatan Isra Mi'raj anu tara jadi datang anu kedul jadi hadir anu getol jadi makin getol mata urang ngadoa peringatan Isra Mi'raj anu dilaksanakeun urang eusi nama tolabul ilmi suganyana hikmah tina silaturahmi beres ieu peringatan Isra Mi'raj aya peningkatan anu signifikan dalam kehidupan kita sehari-hari terutama dalam melaksanakan ibadah yang asalnya tidak pernah datang ke masjid beres peringatan Isra Mi'raj jadi mau datang ke masjid untuk ikut berjamaah dan tolabul ilmi amin atuh amin ya robbal anu asalna loba kedul males datang ke masjid beres peringatan Isra Mi'raj sing jadi getol anu tos getol beres Isra Mi'raj sing jadi leuwih getol lain jadi kedul jadi tibalik atau anggar we kosong ini hikmahna silaturahmi luar biasa makanya surah Kangjeng Nabi man kana ayyubsatu fi rizqihi wa yunsha'alahu fi asarihi falyasil rahimahu sing saha jalma anu kaayaan hoyong dijembarkeun urusan rezekina hoyong dipanjangkeun yuswana barang siapa yang ingin dilapangkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala dan ingin dipanjangkan usianya oleh Allah maka falyasir rahimahu kata Rasul jalinlah silatu sugan we beres Isra Mi'raj peringatan di diana urang di panjang umur amin urang di sing sarehat sadayana amin ya robbal ya walaupun aya nanti memang orang di situasi masih tacan kondusif bu naon sababna masih kene bebengok corona can balik ya eta cucungi corona tinggal balik nanti alam dunia mobil khusus di Indonesia bahkan datang nu anyar Omikron kita mah aya Omikron kadang aya bibi Ikron jika nanti pada mah om ya berarti lamun om aya bibi mana eta teh bener teh Kang gitu datang di nu anyar Omikron geus lieur we teh abdi mah karunya teh Pak Haji ka pemerintah teh kade aduh berat tanggung jawab teh metak ayeuna nyeun aturan digorengkeun di pemerintah teh gelo cenah pemerintah mah teh bodek deukeut kana bulan Ramadan ngadadak aya Omikron har ari hayangna kitu si eta datangna jadi pemerintah anu digorengkeun ning karunya watir teh teh leres teh sok teruskeun ka Pak Kades sampai sekarang bu banyak itu kritikan-kritikan ketika datangnya Omikron yang jadi sasaran tembaknya siapa? Pak Jokowi dan seluruh pejabat tuh pemerintah teh ari ke orang Kristen cenah kamari aman ari keur kieu cenah ngadadak aya Omikron hari hayangna kitu da kudu kumaha tuh leres teh mata kade urang tong sok ngagogoreng pemerintah menyebutkan pemerintah togut ning segala rupa pemerintah ieu mah kudu diganti kudu anu alah entong yang jelas inilah pemerintah kita adalah pemerintahan yang paling baik walaupun pemerintah jelek tapi kita tidak boleh menjelek-jelekan pemerintah haram hukumna dina Islam ngagorengkeun pemerintah naudzubillahi min itu aturan taku ya hiji kanikmatan urang biasa berkumpul ayeuna naon margina pemerintah sudah memberikan kelonggaran cobi we kamari mah tahun kamari
kirang langkung 2 tahun simkuring gara-gara corona keur mejeh-mejehna luar biasa mewabah di Indonesia. Itu kan Pak banyak yang dilarang. Budak sakola wae nepi ka ayeuna hayo-hayohan daring. Leres teu? Budak sakola daring, inungna darting di imah paneta teh. Naon sababna? Darieur ngajar budak teh atuh Bu. Leres teu? Kade lamun ayeuna daring kitu. Ge ibu lah nyalakan pemerintah tuh nya pemerintah teh sakola keur didaringkeun. Jadi aing darting. Justru kudu kumaha Pak? Ibu-ibu kedah nanya hikmah. Dengan adanya pembelajaran daring hikmahna kumaha? Introspeksi diri. Tah ngurus budak ibu teh guru teh seperti kitu liurna. Laras teh Kang Ramdatan guru. Liurna guru teh seperti kitu mata ayeuna murang kali dihadapkan pembelajaran ku ibu di bumi kedah ngajantenkeun hiji bahan evaluasi diri. Oh, geuningan Allah teh mere pembelajaran ka urang supaya alus ka guru, alus ka ajengan, alus ka ustad, alus ka guru di sekolah. Sabab ngurus budak urang teh lain gampil harares. Tah kitu. Ieu mah gara-gara sekolah ngagoringkeun deui pemerintah. Memang ku corona teh ayeuna sekolah daring, umroh teh jalan, banyak travel yang gurung tikar Pak Haji itu luar biasa. Anu ibadah haji tos hampir bade 3 tahun sareng ayeuna naudzubillahi min dzalik, mudah-mudahan ayeuna berjalan deui amin. Gitu Pak, tukang dagang berhenti dagangnya karena gara-gara corona. Termasuk pangkat ajengan pangkat kiai ge simkuring eureun ngaji teh. Gara-gara saha? Gara-gara corona deui. Nah, jeung teu dieureunkeun kapan teu meunang kumpul-kumpul kamari mah. Leres teu? Cobi Pak bayangkeun atuh Pak, Bu. Abdi salami bulan Mulud, bulan Rajab kamari luar biasa Kang Akbar eta teh 366 jadwal Pak Haji Yaya. Batal kabeh. Mimiti mah manawi cenah ajengan siap, manawi siap. Nah, tadi dieunakeun begitu aya corona. Hapunten eta hiji-hiji hapunten wah beak cing teh mah. Cobi Pak 366 jadwal beak kabeh gara-gara corona ajengan ge eureun. Coba bayangkeun 366 jadwal Pak Jayat kali hijina 7 jutaan rek sabarahaeun eta. Pada sakitu Pak Jayat sakitu biasana kita teh biasana ya. Euy mentu abi mentu ka dinya henteu. Ieu mah nu maren teh hoyong tuh. Henteu tuh hoyong salah ajengan mau diona ngaji yang diberi amplop salah. Ajengan yang diberi ngaji yang diberi duit salah ajengan kitu doraka eta. Aslina teu meunang. Nya teu meunang ajengan mun yang diberi duit salah doraka. Tapi aya anu leuwih salah jeung leuwih doraka naon? Nu ngaji teu mere duit kitu urusanna beres urusan. Bade Pak Ji. Aduh bisa tanu mawita pakuranan. Makanya ibu bapak sadaya abdi sadacan ngawitan karena pembahasan Isra menyikapi masalah corona. Yuk kita ikuti aturan pemerintah. No sababna kirang kumahanya tong seueur suudzon ke pemerintah, tong seueur kaayaan ngawonkeun pemerintah. Ini salah satu bukti nyata pemerintah nyaahna ka urang sadayana. Kita ikuti aturan pemerintah dengan membudayakan ayeuna protokol kesehatan. Naon namina teh 5M kamari. Leres teh Bu? 5M hiji memakai masker, 2 mencuci tangan, 3 menjaga jarak, 4 mengurangi mobilitas, nu kalima menghindari kerumunan. Ketika teu acan divaksin itu si paraksin teu acan mata orang rantun ninggalikeun wah teu make masker wah kalem we nama geus rada kuat insyaallah mudah-mudahan sing dijaga diraksa ku Allah amin. Pilih aya anggapan kieu yo ajengan tong sieun ku corona ngaji mah ngaji we sieun mah ku Allah. Aya nu kitu teh nyarios. Aya nu kitu nyarios. Leres teh eta. Leres henteu. Nu bener ah. Pak, bener nggak itu? Orang yang mengatakan takutlah kepada Allah, jangan takut terhadap corona. Bener nggak itu? Bener ke? Cek abdi mah salah. Gelo aja ngantai sesat salah segala. Baik disebut sesat ya. Contoh Pak, ayah lu bahasa seperti segitu ke abdi. Ayah bapak-bapak di Rorompok Kang Ramdan, Kang Ustaz Ramdan ngalangkung. Surah abdi palet gol bini. Pak mau kemana? Ustaz saya mau ke pasar. Kata saya, Pak jangan ke pasar. Pasar sekarang lagi ditutup oleh pemerintah. Ini ada takut terjangkit corona. Eta gantawang teh nyarekan ka abdi. Yo,
maneh teh ajengan ka abdi nyarekan tutunjuk sieun mah ku Allah sia teh ku corona kedus nyarekan abdi teh daripada lieur aku mah maneh we jeung di ka mana ge berangkat eta bapak teh begitu berangkat 2 menit kemudian wih deui abdi tiba di sana masih calik abdi taros nah cetep balik deui nyaeta cenah ajengan di jalan aya polisi keur operasi balikeun ya sieun mah ku Allah sia teh ku polisi sok buh digitukeun maksudna kumaha manehna ngahuleung nah cenah jeung kitu pan maneh ka aing nyarita kitu tong sieun ku corona sieun mah ku Allah aing ku aing balikeun sieun mah ku Allah tong ku polisi sia teh leres. Artinya ibu bapak sadaya itu tidak ada ta'aluk antara corona dengan Allah, justru corona ini adalah makhluk Allah secara hakikat adalah makhluk Allah. Maka ketika kita takut terhadap corona secara tidak langsung kita takut terhadap Allah subhanahu wa ta'ala. Itu atuh munasabahna sing nyamungkeun ulah sok salah nyamungkeun. Justru upami urang cieun ku corona eta teh ngalaksanakeun parentahan Allah. Naon sababna? Surah Allah dina Al-Qur'an wala tulku aidiakum ila tahlukah ulah sok ngasongkeun jangan sekali-kali kalian memasrahkan diri pada aspek keruksakan ulah sok ngasongkeun diri aranjeun karena karuksakan awak aranjeun hartosna upami kaayaan ayeuna sapertos di luar nuju hujan urang nah kudu hujanan nah kudu calik di bumi bu pada naros kurang kudu hujanan atau lebih kedah calik di bumi kedah calik di tapi gaduh kaperyogian kedah hujanan ngange payung kedah hujanan ngange payung di mana logikanya gitu ketika aya corona nah urang kudu ditantang tah corona aing teh sieun sok nah kudu gitu henteu berarti upaya yang dilakukan oleh pemerintah adalah bagian dari ikhtiar teh dipiwarang dina Islam teh innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sesungguhnya Allah tidak akan merubah sikap suatu kaum kalau kaumnya itu sendiri tidak berubah. Leres henteu mata kuliah tukang ngararokok eta teh ikhtiar gitu teh nya ngasongkeun kana karuksakan atuh ajengan yang ngarokok beuki pan kitu lolobana mah jalmi teh teh sok. Makanya pemerintah miwarang ikhtiar, ada tos ikhtiar mah urang. Fa iza azamta fatawakkal 'ala Allah. Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Di mana aranjeun parantos ngajam setelah kalian melakukan ngazam atau melakukan ikhtiar, maka kata Allah fatawakkal 'ala Allah. Bertawakallah kepada Allah saatos urang ikhtiar. Jadi ulah kieu lah kumaha isuk we dek beunang teh kumaha aing itu sama dengan bunuh diri. Kenging teh dina Islam bunuh diri. Kenging teh dina Islam bunuh diri. Aya nu ngengkeun bunuh diri. Siapa yang membolehkan bunuh diri? No, golongan kaum Wahabi. Abdi gaduh di rompok Pak Haji kitabna. Itu kitab kaum Wahabi. Wahabi mah daripada hirup loba doraka mending hade bunuh diri. Itu cek Wahabi. Ini bukan pemahaman kita, aliran Mu'tazilah, aliran jihadi, takfiri wal hijrah, eta panukaran itu. Matak ning kamari di Indonesia aya namina bom bunuh nyebutkeun eta teh jihad padahal mati koy. Kabayang si etanya jihad begitu asup ke jero kubur dijebret kemudian karena rugi aing mah jadi hati. Bener teh. Makanya ibu bapak sadaya ini yang harus jadi problem orang. Permasalahan orang sing kersa ngalaksanakeun ikhtiar urang ngangge masker ikhtiar. Ari tos ikhtiar mah kumaha nasib. Urang tos pasrahkeun ka Allah, makana make masker adalah ikhtiar. Tapi jadi jaminan teu make masker bebas ku corona teu acan. Laras. Tuh si Donald Trump make masker ngapoe keur jadi presiden anger beunang ku corona pada ketat si Donald Trump. Kata pemerintah, tolong masyarakat Indonesia kalau ingin terhindar dari corona harus banyak melakukan aina moyan cek bahasa orang mah papanasan isuk-isuk, berjemur unggal poe. Ternyata di Iran negara panas lain ngajemur deui loba 60.000 jiwa orang Iran negara panas mararaot padahal panas. Kata pemerintah kalau masyarakat ingin terhindar dari corona perbanyaklah olahraga. Kita lihat Cristiano Ronaldo karek cager tina corona si eta. Padahal ngapoe main bola si eta. Jadi itu jadi jaminan orang masa batas ikhtiar.
Kata pemerintah, kalau masyarakat ingin terhindar dari corona, cari nyawa coba dari ngerti hantu. Nah itu, nemu ibu bapak sadaya, dengan upaya seperti kia mudah-mudahan orang sadayana, i bagian tina ikhtiar, kantenan orang disarangan parantos vaksin. Satu yang tidak boleh kita lupakan adalah 1D. Nah 1D teh doa orang ke Allah Subhanahu wa taala. Maka jadikan momen wengi ayeuna peringatan Isra Mi'raj selain orang ngagungkeun kana syiar Allah, ya urang sasarangan dina manah urang ngadoa mugi ya negara urang saengalna dicabut ieu corona ti negara urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi kalau berbicara masalah Isra Mi'raj tidak lepas dari yang namanya aturan sholat. Ibu bapak terus uninga panginten pada sudah pada tahu bahwa sholat itu yang telah kita laksanakan sampai saat ini adalah bagaimana ketika Allah menurunkan kewajiban sholat terhadap junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu malam ini selain memperingati Isra Mi'raj juga kita mengagungkan tentang bagaimana perintah dan kewajiban yang harus kita laksanakan dalam kehidupan kita sehari-hari, yaitu pelaksanaan ibadah sholat yang 5 waktu. Kalau dalam realitas sejarah ibu bapak sekalian, ketika Rasul melaksanakan Isra Mi'raj, Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah, zat yang telah memperjalankan hambanya yaitu yang bernama Muhammad biruhihi wa jasadihi. Ruh dan jasadnya Muhammad berangkat melaksanakan Isra Mi'raj. Makanya dina ayatna dikawitan ieu ayat ku kalimat subhana. Naon cenah? Subhana. Apa arti dari subhana? Maha suci. Saya pernah membuka tafsir Jami'ul Bayan kalangan Imam At-Tabari. Ketika sebuah ayat diawali dengan kata subhana menandakan inzahullah anis su'i wal bara'atullah anin nuqsani. Artinya Allah mengabstraksikan diri bahwa Allah tidak memiliki sifat kekurangan dan Allah maha bersih dan Allah maha segala-galanya. Makanya peristiwa Isra Mi'raj ini bukan Nabi Muhammad yang berjalan sendiri. Hakikatnya adalah Nabi Muhammad diberjalankan secara langsung oleh Allah Subhanahu. Jadi kalau dalam konsep seperti yang dikatakan oleh Albert Einstein mungkin yang disebut dengan Isra Mi'raj itu nyata a summary of statistical average. Arti itu bu arti itu. Jadi peristiwa Isra Mi'raj itu adalah a summary of statistical average. Arti itu masukan teh abdi unggul teh arti. Jadi peristiwa Isra Mi'raj itu peristiwa ringkasan ikhtisar waktu karena ada peran yang memiliki reasoning power. Siapa? Al-Azizil Alim, yaitu Allah Subhanahu. Memang diringkas waktu naku Allah. Toh anu ngagaduhan waktu nage Allah. Leres henteu? Toh anu kaayaan anu ngagaduhan alam dunia nage saha? Anu ngagaduhan langit nage saha? Yang memiliki waktunya itu siapa? Allah. Jadi Allah yang berbicara. Makanya Subhana Alladzi asra, yang telah memperjalankan kepada hambanya yaitu Nabi Muhammad, ruh dan jasadnya berangkat Pak. Takut-takut ada yang mengatakan bahwa Nabi Muhammad berangkatnya ruhnya saja. Juga takut-takut ada yang mengatakan bahwa Nabi Muhammad berangkatnya jasadnya saja. Dan cik abdi mah justru ruh jeung jasadnya berangkat. Bahkan pandangan ulama Nabi Muhammad melaksanakan Isra Mi'raj ruh dan jasadnya berangkat. Coba lamun ayeuna berangkat ruhna wungkul berarti jasadna kedah aya waktu sarita kan teu aya. Lamun ayeuna jasadna wungkul atuh berarti Kangjeng Nabi tos dianggapna kaayaan ayeuna mayit gitu mah. Pan urang mah kitu. Upami hirup roh wungkul berarti ngaranna jurig. Lamun hirup jasad wungkul berarti ngaranna mayit. Leres teu? Jelema aya jasad tapi teu aya rohan disebutna mayit, aya roh tapi teu aya jasad disebutna jurig. Walaupun can pernah panggih jeung jurig teh teh. Aya pernah kurang dia jeung jurig. Aya teu? Ibu kantos panas jeung jurig teu? Lamun ibu hayang penak jeung jurig tinggal init ke kamar langsung ngaca hareupeun kaca genteung. Tah, hareupeun ibu eta. Ibu lain jurig, lain cek abdi. Gitu. Naon
dari mana Kangjeng Rasul berangkatnya? Minal masjidil harami ilal masjidil, dari mulai Masjidil Haram sampai ke Masjidil eta disebutna berjalan asro. Belum diadakan mi'raj, karena mi'raj Nabi berangkat dari mulai langit di Masjidil Aqsa langsung ke langit kahiji 2 3 4 5 genep 7 rob mustawan sampai berakhir secara tempat di Sidratil Muntaha dan berakhir bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ieu teu aya diterangkeun kalimat mi'raj dina Al-Qur'an. Cobi Pak, Bu, aya teu bahasa Isra Mi'raj dina Al-Qur'an, aya teu? Aya teu? Da teu aya. Cing sok ari hartosna Isra naon? Bu, halo. Araya ieu teh. Ari hartosna Isra teh naon? Pan urang mah Pak sering kita mengartikan Isra itu berjalan. Ari Mi'raj hartosna naon? Halo. Ari Mi'raj hartosna naon? Sering orang hartoskeun hartina teh cenah naik, padahal lain naik. Ari Isra teh dicanak tina kata saro, hartosna saro teh kaen berjalan. Ari Isra segatna cek santri mah masdar, hartosna masdar anu bentuk kalimatna kalimat fi'il bibihna lazim intransitif yang tidak membutuhkan maf'ul bih. Kitu mencek santri mah. Lamun kidiana Isra kuduna teh kadina teh i'raj ulah Isra. Tapi nah jadi Isra Mi'raj kudu nama Isra I'raj Kang Ramdan eta teh. Lamun kadituna Mi'raj berarti di dieu ulah Isra kudu Misra. Kudu nama kitu eta teh. Tapi nah jadi da kudu nama Mis. Ah iya jangan teh sesat ieu nyalah-nyalakeun. Sanes nyalah-nyalakeun dalam kajian ilmu nahwu sapertos kitu Ibu Bapak. Tapi muncul kaidah ilmu balaghah al-ibaratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Ini menjadi sebuah pembahasan yang menjadi umum di tengah-tengah kehidupan masyarakat. Tejantan permasalahan boleh kurang disebut Isra lempang, Mi'raj naik kenging seperti gitu ngahartoskeunana. Nah yang disebut Mi'raj ari hartosna Mi'raj segatna isim alat, hartina isim alat teh alat pikeun naik. Maka Rasul ketika naik ti langit kahiji sampai langit ke-7 bahkan rob mustawan Sidratil Muntaha, Rasul menggunakan alat yang disebut dengan buruk. Naon cenah? Buruk, ari buruk dicanak tina kata barkun, ari hartina barkun teh kilat, ari kilat teh guludug. Ari kecepatan kilat 10.000 km per detik, bukan per jam lagi. Maka wajar Rasul berangkat dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa sampai berakhir berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dalam sejarah sadacan maghrib sadacan subuh Kangjeng Rasul tos dugi deui kana kapatempatanana. Berarti menandakan kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena naik fasilitas anu luar biasa gancangna nyaeta buruk cahaya luar biasa. Cobi we cahaya mah Pak. Ibu gaduh listrik di bumi? Gaduh listrik di bumi? Piraku eueuh listrik. Tong tebih-tebih tinggi masjid listrikna 1 genah kieu atau ieu panggung. Biasana ngahurungkeun listrik ngangge stop kontak. Begitu ku orang dihurung kita stop kontak jetrek nah langsung hurung atau napi lami keneh langsung hurung atau napi jetrek teng setengah jam kemudian karek hurung atau napi jetrek bray harita keneh kitunya langsung teu. Nah itulah cahaya. Makanya ketika Rasul ngalaksanakan Isra Mi'raj menggunakan buruk yang disebut dengan adalah cahaya yang di atas rata-rata kecepatannya 10.000 km per detik, wajar Rasul secara dalam pengetahuan ilmu pengetahuan umum bisa ditempuh dengan kecepatan yang luar biasa namina buruk teh. Maka logis orang nyebatkeun bahwa peristiwa Isra Mi'raj betul-betul terjadi. Selain kayaan aya nunjukkeun kekuasaan Allah, upami ditalukti ku ilmu pengetahuan ge aya tos kaudag. Alhamdulillah eta. Naon tujuan Allah ngisra mi'rajkeun Kangjeng Nabi? Linuriyahu min ayatina. Tujuan kami ngisra mi'rajkeun Muhammad teh linuriyahu min ayatina. Saur Allah, kami ingin perlihatkan sebagian tanda-tanda kekuasaan kami. Abdi cek Allah kaula rek ningalikeun ka Muhammad tina sawareh tanda-tanda kekuasaan kami cek Allah. Adak ibu bapak sadaya urang canak logisna kieu. Jadi Rasul ngalaksanakeun Isra Mi'raj
Allah kaayaan mintonkeun perjalanan Nabi salami pelaksanaan Isra Mi'rajna mintonkeun kana sadaya kakawasaan anu parantos diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kalebet anu dipintonkeun ku Allah termasuk yang dibuktikan oleh Allah Subhanahu wa taala kekuasaannya adalah kepada Nabi Muhammad. Pada saat itu Allah memperlihatkan bagaimana gambaran manusia setelah meninggalkan kehidupan di dunia ini. Jadi Allah ningalikeun gambaran masa depan. Mata sok disebut kurang bermakna futuristik. Artinya Isra Mi'raj mah gambaran akan masa depan. Kartos tuh Bu. Kartos. Jadi Isra Mi'raj mah gambaran kehidupan orang saatos ngantunkeun alam dunia. Mungkin wae ketika Rasul nuju Isra Mi'raj teh aya urang komplek Al-Ma'as suka tinggal ku Rasul baheula teh meureun. Ngan urang mah teu terang. Da ibarat kieu tuh. Kehidupan orang teh ayeuna dina angka 5 berakhir dina angka 100 cicing teh teh. Tah Rasul mah tos digajeleunkeun heula ku Allah kana angka 100. Janten tos kuninga sudah tahu bagaimana kehidupan manusia setelah meninggalkan dunia ini. Kartos Pak? Kartos Bu? Tah kitu ahebatna ahengna Isra Mi'raj. Batak cek abdi mah itu naon? Hikmahna Isra Mi'raj. Intina mah kanyaah Allah kasaha sanes ka Kangjeng Nabi utamina mah justru ka urang selaku umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibarat budak kieu contohna budak isian soal tengetkeun ya ieu. Ibarat urang kalih ngisian soal kunci jawabanna tos aya di guru. Kunci jawaban terus aya di guru. Tuluy aya rencanganana niron kunci jawaban. Niron kunci jawaban. Begitu kayaan budak kurang ngajawab cek rencanganna. Maneh tong kitu jawaban teh salah. Da urang bieu geus ningali jawaban nu bener mah di ditu. Kartos teu. Urang geus ningali jawaban nu bener mah bieu kitu jawabanna teh. Jadi ada persiapan, Pak. Dengan peristiwa Isra Mi'raj pendidikan ti Allah supaya urang hirup teh aya persiapan ti ayeuna. Contoh ibu bapak nuju calik di payunan bumi tiba-tiba di tengah jalan ayah jami tabrakan jebret tabrakan budak mau motor nepi ka sirahna belah tuluy ya pae maot tuluy maot ibu budak teh cek ibu teh kieu ka si bapak uluh bapak itu budak kojor uluh tabrakan soak meninggal lagi naon anu aya dina benak urang ya Allah kebetulan saya punya anak seusia anak yang celaka ini saya takut khawatir anak saya celaka seperti anak yang tabrakan saat ini. Pasti ku ibu diobrolkeun teu kamu urang kali ibu. Diobrolkeun moal? Pasti kan diobrolkeun. Yeuh bujang, bieu mah bapak jeung emak ningali budak tabrakan. Usiana sarua jeung maneh tabrakan gara-gara kekebutan. Akhirna harita keneh maot sirah lagi. Maneh hayang maot cigah kitu. Cek budak teh nah ari mah ngadoakeun ka dieu teu hayang atuh. Lamun bener maneh teu hayang cilaka cigah budak itu ti ayeuna mawa motor teh tong kekebutan leres henteu ti ayeuna lamun maneh cilaka kana kana awak sorangan sing hati-hati mawa motor. Nah peristiwa Isra Mi'raj pun tidak jauh gambarannya seperti itu. Rasul ningal kondisi umat waktu harita dipintonkeun ku Allah Subhanahu wa taala hiji aya umat anu kenging siksaan anu kadua Rasul ninggal golongan umat anu kenging kaayaan kani'mat tan hiji nu kenging siksaan nu kadua nu kenging ketika Rasul ninggal golongan anu kenging siksaan dugi ka urang sebagai umatna kinten-kinten urang hoyong kagolkeun umat kenging siksa alim hoyong alim Pak berarti ti ayeuna hirup teh sing hati-hati supados urang jaga di akhirat teh cilaka seperti jamaah anu disiksa. Amin. Ketika Rasul ninggal golongan anu kenging kanikmatan hoyong alim berarti naon hikmahna ti ayeuna hirup teh kada persiapan benabung amal banyak berbuat kebaikan cari ridho Allah sangkan urang di akhirat seperti anu katinggal ku Rasul jalmi anu kenging kanikmatan sadayana jaga. Amin ya robbal. Termasuk ieu tah nu kalami ku Rasul kaitan sareng salat. Nah ajengan bisa apal peristiwa eta datos seueur atuh kitabna ge ayeuna apa kan Rasul teh begitu mulih teh ngobrolkeun ka para sahabat ngobrolkeun ka tabiin atba'ut tabiin dugi ka ulama dikutip jadi we kitab aya kitab namina Qissatul Isra wal Mi'raj
Rasul hiji kali waktu ningal golongan salami perjalanan Kangjeng Rasul ngalaksanakeun Isra Mi'rajna. Kangjeng Rasul ningal golongan anu nuju ngabanting-banting mastakana kana batu, anu nuju kaayaan ngebubat babet mebeuhkeun mastakana kana batu bu. Eta umat paletna umat itu jebret langsung kepalanya dibantingkeun kana batu, hancur harita kene. Tos hancur jadi deui, tos jadi hancur deui dari bantingkeun, tos dibantingkeun hancur jadi deui banting terus kitu jeung kitu. Eta umat sadayana anu keur kaayaan keng siksaan teh, anu pada akhirna Gusti Rasul naroskeun ka malaikat Jibril, man haula iya Jibril. Jibril saha ari eta umat anu keur ngabanting-banting sirah kana batu sur Kangjeng Nabi. Diwaler ku malaikat Jibril, dijawab oleh malaikat Jibril, ummatuka ya Muhammad, itu adalah umatmu Muhammad yang sedang memukul-mukul diri kepalanya terhadap batu. Jadi anu ngabanting-banting sirah kana batu teh Muhammad eta teh umat anjeun. Urang mana? Urang Almas. Hoyong alim. Hoyong alim. In sarecing wae naudzubillahi min kalau suri si boga sing menang hayang jigan hayang. Kira-kira eta umat kenging nikmat kenging siksa. Bu waler kira-kira eta umat kenging nikmat kenging siksa. Pasti menang siksa. Akhirnya Rasul naroskeun, umat kami ya Jibril. Laras Muhammad, umatmu ya Muhammad. Rasul balik naros. Emang naon dorakana ieu umat Jibril waktu hirup di alam dunia sehingga ngabanting-banting sirah kana batu sur Kangjeng Nabi. Diwalar ku malaikat Jibril, haula'il ladzina tatasaqalu ru'usuhum 'anis sholatil maktubah. Eta umat anu keur ngabanting-banting sirah kana batu teh anu waktu hirup di alam duniana sok berat, sok harares ketika ngalaksanakeun salat anu diwajibkeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Sanes nu tara salat tapi anu sok salat nepi ka salatna hararese bahkan berat ujung-ujungna ningakeun kana salat. Tah jaga di akhirat jelema model kitu bakal ngabanting-banting sirah kana batu. Hoyong alim. Hoyong alim. Oh hoyong alim. Tapi abi bade naros, bapak sok berat sok gampil bu mana salat? Jawab jujur. Ibu bapak sok berat sok gampil. Sok berat sok gampil. Berarti ieu nu ngabanting sirah teh. Sok berat sok gampil. Ah dek gampil tuh eno jawabanna anu disebutkeun ngabantingkeun lah. Teu kaci nu kahiji jawaban bener mah. Jawab urang mah sok hararese kana salat teh leres teh bu. Berat teh salat teh ngadengi adan teh alah. Nu dikacigah aya naon dina suku teh jeung dina bool teh geuningan. Komo lamun subuh mah geuningan begitu ngadeng adan subuh bool kaluhur heula teng. Kieu we nongeng pas ngadeng adan teh atuh setan cicing dina bool dieuneuk-euneuk ku setan karelep deui ka jero. Cek pamajikan teh bapak geus beurang. Oh eta mah cenah bulan purnama palan kabeurang. Ku hararesena urang ngalaksanakeun salat urang mah rese subuh kesiangan ayah teu ayah tuh beratnya cabdi ge zuhur kerepotan ayah asar di perjalanan maghrib kecapean isya kamoloran ayah nu kitu ayah ngabanting sirah pokoknya eta mah sieun deui ah teu percaya aja kan jom cobaan lamun ibu jeung bapak teu percaya cobaan mot ayeuna siap teu berarti kudu percaya nah gitu urang mah subuh kaberangan zuhur kadang anu di sawah anu di kebon anu di kantor anu di dapur aya capena jadi patani lamun salat sok dilali-lali komo lamun usum tanur salat sok diunur-unur salat sok diunur aya nu kitu alah karek jam 1 kewe jam 2 komo anu asarna ge setengah 4 kewe jam 3 edan pan aya lu kitu aya ya amit-amit
capena jadi pejabat berang peting mikiran rakyat komo lamun usum rapat nepi kaningakeun salat aya nu kitu dengikeun ka pejabat punten Pak Kades pejabat yo pejabat entu cuk Pak Kades teh wah soleh amin capena jadi awewe jadi ka awewe nya baiklah ibu siapa capena jadi awewe berang peting teureun gawe komo lamun usum sare ku salaki diajak salat wae pan keur salat ari cari ka mana atuh ampun aneh urang urang mah hararese nya jadi naon berat ruk tata saqalu ruusuhum anis salatil maktubah golongan inilah anu ngabanting-banting kana batu teh anu sok berat hararese kana salat subuh kesiangan zuhur kerepotan asar di perjalanan maghrib kecapean isya keboboan jangan banyak alasan telah kamu tinggalkan perintah Tuhan kamu lupakan kamu abaikan cuma 5 bantuan atuh Bu repeh wae aing mah Pak bantuan untuk bantuan jadi huntu sih sok cuma 5 kaluhur atuh aya mantuan salah nadana waktu gitu sok cobaan hiji dua tilu waktu siap jadi cuma 5 dirikanlah dulu sholatmu jalankan perintah Tuhanmu buat nanti akhiratmu ribet gitu jadi eta teh aturan Allah kur 5 waktu tapi urang mahara rese padahal ibu bapak hadirin wal hadirat sadaya Rasul ningal golongan anu ngabanting-banting sirah kana batu anu teu ngalaksanakeun salat padahal pada saat itu salatna teu acan katampi ku Kangjeng Nabi tapi Rasul tos uningan bahwa bakal dipaparin salat ku Allah Rasul tos uningan tapi ternyata salat teu acan katampi tos digambarkeun ku Allah golongan anu ngabanting sirah kana batu nandakeun ieu bakal ayana aturan salat ti Allah Subhanahu wa taala. Kapan Rasul menerima aturan salat dari Allah? Numutkeun sejarah dalam sejarah yang saya baca dalam kitab Qissatul Isra wal Mi'raj. Rasul pernah mengabstraksikan kepada sahabat yen anjeuna yen mantena nampi kana aturan salat ti Allah Subhanahu wa taala nalika kaayaan tepang langsung sareng Allah Subhanahu wa taala. Tos tepang nampi aturan salat lajeng di langit kagenep tepang sareng Kangjeng Nabi Musa alaihi salam sur Kangjeng Nabi Musa naros ya Muhammad ma farada rabbuka alaika wa ala ummatika wahai Muhammad keparduan naon anu parantos dipardukeun ku Allah ka anjeun jeung umat anjeun diwaler ku Kangjeng Nabi dijawab oleh Rasul farada rabbi alayya wa ala ummati 50 salatan kulla yaumin wa lailatin Allah telah mewajibkan kepadaku dan kepada umatku salat sehari semalam 50 waktu. Sabaraha cenah? 50. Tapi ayeuna sabaraha waktu? 5. Tuh asal nama sabaraha apa? 50 kabayang mun 50 bisa moal salat? Bisa ngan capek. Karek ger Allahu akbar assalamualaikum assalamualaikum di al-ma'as geus ada di Allahu akbar salat deui. Leres teh capeknya cacakan 5 waktu komo lamun 50 waktu 5 waktu wae hararese komo lamun 50 waktu. Bagaimana reaksi Nabi Musa pada saat itu? Kata Nabi Musa ya Muhammad irji' ila rabbika fas'alhu at-takhfif fa innaka wa ummataka la tatiku dzalik. Wahai Muhammad, kembalilah kau menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala karena kamu dan umatmu tidak akan mampu melaksanakan salat 50 waktu.
Akhirnya ibu bapak Kangjeng Rasul mulih deui ka Allah dugi ka 8 wangsulan dalam sejarah mah kumaha bahasa Rasul, ya Rabbi khaffif alayya wa ala ummati fa innaha ad'aful umam. Ya Allah, ringankan kepadaku dan kepada umatku, jangan 50, karena umatku adalah golongan umat yang paling lemah. Lemah umat Kangjeng Nabi Bapak. Nah umat Nabi Musa wae nu jarangkung gede teu karuateun 50 waktu. Komo umat Nabi urang almaas paling jangkung sabaraha senti. Pada paletnan hungkul raja jangkung. Abdi wae itu Bu, abdi wae semampai itu. Nah semampai semeter pun enggak sampai. Gitu orang itu kan. Ya, jadi urang mah hese. Pada akhirnya kumaha Allah maparin karinganan sholat ke umat ka Kangjeng Nabi sareng urang sadaya. Alhamdulillah 5 waktu, tapi emut 5 waktu pikeun umat Kangjeng Nabi 1 kali sholat. Ketika sholatnya mampu dilaksanakan dengan baik maka bernilai pahala 10 kali sholat. 1 kali pelaksanaan sholat ketika diterima sholatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, 1 kali sholat yang kita laksanakan berpahala dari Allah 10 kali sholat. Aina 10 dikali 5 jadi sabaraha? 50 waktu. Jadi 50 pahala. Sami tah 5 waktu asal bener ngalaksanakeunana berarti bernilai 50. Alhamdulillah. 5 waktu ternyata seueur anu hara rese nyepele ke ngalalawora eta teh anu sok salat komo anu tara eta nasib nu tara salat kumaha atunya leres Pak. Ieu teh anu sok salat komo nasib anu tara salat. Pernah ibu bapak malih dina kitab fikih makan diuningakeun dina kitab tong paling tong nu kana lah kitab Sapinah di tatanan santri mah aya anu sebut dina kitab Sapinah ghairul muhtaram. Naon aya ghairul muhtaram teh? Sosok jalmi anu teu dimuliakeun ku agama. Saha anu teu dimuliakeun ku atawa makhluk Allah anu teu dimuliakeun ku agama? Di antawisna sosok jalmi anu teu dimuliakeun ku agama teh jalmi anu kumaha? Jalmi nu tara salat. Pernah hiji cerita ibu bapak dalam kitab Al-Gunyah ada cerita yang dikisahkan bagaimana cerita Nabi Sulaiman berdialog dengan binatang. Satu ketika Nabi Sulaiman berdialog sareng hayam. Nabi Sulaiman kan tiasa nyarios sareng sato Pak beda jeung urang leres teh Bu. Mukjizat Nabi Sulaiman mah tiasa nyarios sareng sato. Nabi Sulaiman naros ka hayam. Hayam. Cek hayam teh, cager hayam. Ngartoskeun Nabi Sulaiman mah urang teu ngarti teh. Ya hayam mun cek urang hayam pulan cager maneh alhamdulillah. Ari maneh ngeunah teu dijadikeun hayam cek Nabi Sulaiman. Gusti Nabi sagenah-genahna ge abdi jadi hayam anger we genah keneh jadi jalmi. Naon sababna? Sabab jalmi mah sok ngalaksanakeun salat. Tuh cek hayam. Tapi kumaha ditaros dia hayam ke Nabi Sulaiman? Hei hayam, walaupun anjeun jadi hayam, nah kira-kira ente sok syukuran tadi jadikan hayam ku Allah. Kan tenan Gusti Nabi abdi sok syukur dijadikan hayam ku Allah. Kaifa tashkuru ilallah? Bagaimana cara kamu bersyukur kepada Allah dijadikan hayam? Alhamdulillahilladzi ja'alani dujajah wa la taj'alni hirratan. Nuhun ya Allah, segala puji bagimu. Anjeun salira Gusti tos ngajadikeun ka abdi hayam. Henteu Gusti ngajadikeun ka abdi ucing cek hayam. Tuh hayam syukuran dijadikeun hayam kulantaran teu dijadikeun ucing. Ucing ngadengieun Bu. Cek ucing kieu siang ngomong naon hayam. Aing teu ngeunah ieu sebagai ucing. Ngahina ka dewek sia ulah mentang-mentang mate hayam tuluy ngahina ka ucing. Naon alasan maneh ngeunah jadi hayam jadi mang ucing? Eta dijawab ku hayam kieu ucing dengikeun ku sia. Aing mah jadi hayam geunahna luar biasa. Naon sababna? Walaupun tara salat cara maneh teu tara jelema sok salat tapi daging urang bisa dinikmati ku jelema. Bahkan mencit daging urang jelema bisa ngalaksanakeun salat kulantaran mencit daging urang. Ceuk hayam ka ucing. Sok tingalikeun ayeuna di kampung di komplek Almaas aya acara Isra Miraj pasti nyadiakeun teh daging hayam moal mungkin daging ucing. Di mana aya acara-acara nyeun bakakak teh bakakak hayam moal mungkin bakakak maneh sia ucing. Bener teh Pak? Leres teh? Nyadiakeun teh bakakak di dieu. Aing mah
lamun nyadiakeun mah ngalebetkeun kana bahasi baji tak ucing dikitukeun galau di balik galona ucing ditaros ku Nabi Sulaiman cing ari maneh sok syukur tara dijadikeun ucing ku Allah kan tenan Gusti Nabi abdi syukur dijadikeun ucing ku Allah kumaha cara maneh syukuran dijadikeun ucing alhamdulillahilladzi ja'alani hirratan wa la taj'alni kalban nuhun Gusti geus ngajadikeun ka abdi ucing henteu Gusti ngajadikeun ka abdi anjing kadengieun ku anjing ngomong naon si ucing sia anjing anjing seuri ieu mah ucing ngomong ka anjing naon ngomong naon dia cek anjing tong popolot atuh anjing sangeunahna sia ngomong teh kumaha ieu anjing cek ucing ka anjing lain abdi pak bukan yang anjing kalong susurian naon alasanana ngeunah jadi ucing tina mang aing anjing dengekeun ku sia anjing apaan ucing ka anjing ari euceuk nya salah wae aing mah Gusti aku cek ucing teh kieu anjing aing mah jadi ucing ngeunah walaupun tara dipencit tapi dakwah urang mah teu najis model maneh mugolado bahkan urang mah aya ka komplek-komplek sok diampihan dibere dahareun urut ku urang almaas ge kadang dibere tongkol dibere daging tapi coba ayeuna anjing ka komplek almaas paling siapa dibere tulang kadang digebah-gebah leres dah naon sababna da sia mah mugolado cek ucing atuh galau tabu dikitukeun anjing ditaros ku Nabi Sulaiman anjing astagfirullah kudu kumaha atuh ngomongna na kudu encep kudu tunggu anjing pada enggak tapi enggak kan itu kan kudu interaktif pada aja menyebut ka astagfirullahaladzim lalu kieu sugudon wae teh ya anjing ari maneh sok syukuran tara dijadikeun anjing kan tenan Gusti Nabi abdi sok syukur dijadikan anjing ku Allah kumaha cara maneh syukuran dijadikan anjing ku Allah alhamdulillahilladzi ja'alani kalban wa la taj'alni khinziran nuhun Gusti geus ngajadikeun ka abdi anjing henteu Gusti ngajadikeun ka abdi bagong kadenge ku bagong naon si anjing tong kitu bagong popolotot ka aing sia ngeunah ngomong kitu mai atuh bagong naon si anjing alasan sia ngeunah teh jadi anjing ti mang aing bagong kieu bagong cek anjing ibu walaupun kita sama-sama mugolado tapi setidaknya orang datang ke masyarakat mau di paling diudah gumpul digebah-gebah tapi coba maneh datang ke kampung ka komplek Almaas ayeuna aya gagong ke Almaas nah diudak tur diterap dipaehan sabab sia disangka babi ngepet bener teu nya da bagong bahaya atuh leuwih galau ta bagong dikitukeun Pak atuh bagong ditaros ku Nabi Sulaiman bagong ari maneh sok syukur tara jadikeun bagong ku Allah kan tenang Gusti Nabi abdi sok syukur dijadikeun bagong ku Allah kumaha cara maneh bersyukur dijadikeun bagong ku Allah alhamdulillahilladzi ja'alani khinziran wa la taj'alni tarikas shalah nuhun Gusti geus ngajadikeun ka abdi bagong henteu Gusti ngajadikeun ka abdi jadi jelema tukang ningakeun salat tuh jadi jelema anu tara salat mah sarua jeung bagong bahkan leuwih hina tinimang bag ami kadengieun kudu tara salat leuwih hina tinimang bagong sok ibu gaduh caroge tara salat hek sok ngeukepan ka ibu berarti ibu dikekepan naon tuh bak itu bak ayeuna bapak gaduh bojo sok dikekepan ku bapak tapi bojona tara salat berarti bapak ngeukepan naon bagong eta teh ayeuna bapak jeung ibu boga budak tara salat berarti budak bapak jeung ibu berarti budak bagong atuh asok salah wae atuh beren bagongna ibu kene gitu nah gitu nah inilah kepentingan salat kenapa karena Imam Ali As-Sabuni dina Sofwatut Tafasir nguningakeun karena salat itu menjadi pokok utama wajhun takhsisun hadhihi ta'at annaha ummahatul ibadah salat mah induk tina ibadah urang sadayana Pak jadi upami ayeuna jalmi tara daek salat tapi getol ibadah nu sanesna teu acan kantenan eta ibadah ditampi ku Allah Subhanahu wa taala walaupun tukang salat tong asa pede ku salatna da teu acan kantenan salat urang ge ditampi ku Allah leres deh mata ibu bapak sadaya inilah oleh-oleh yang
Rasul terima ketika melaksanakan Isra Mi'raj adalah kewajiban yang menjadi pokok utama dalam ibadah kita sehari-hari, yaitu salat 5 waktu. Sehingga Allah mengatakan dalam Al-Qur'an, "Utslu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis shalah innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un." Allah wa rasuluhu a'lamu bihaqiqatihil murad. Kata Allah, utslu ma, bacalah Muhammad perkara naon wae anu parantos diwahyukeun ku kaula ka anjeun. Utslu ma uhiya ilaika, bacalah olehmu Muhammad wahyu yang telah aku berikan kepadamu. Wa aqimis shalah, selain harus membaca Al-Qur'an, membaca wahyu, mengamalkan wahyu, yang kedua dipisahkan oleh Allah, wa aqimis shalah, dan dirikanlah sholat. Naon cenah? Dirikeun sholat. Nah, inna sholata tanha anil fahsya'i wal, karena sesungguhnya sholat mencegah perbuatan keji, perbuatan munkar. Karena sesungguhnya sholat mencegah kehidupan orang tina berbuat kemaksiatan. Tapi sur bapak-bapak, sur ibu-ibu, orang komplek Almaas nyarios, Pak Ustad, di abdi mah aya tukang sholat tapi ngomongkeun batur tara eureun. Aya teu? Di abdi mah Pak Ustad aya tukang sholat tapi ngabangsat beuki. Aya teu? Aya wae nu ngabangsat. Di abdi mah tukang sholat tapi pasea jeung tatangga getol. Aya. Di abdi mah tukang sholat tapi eta kasalaki teh ngan ngomong kan nyarekan we Pak. Aya teu? Aya cenah budi gekeun tuh. Di abdi mah Pak Ustad tukang sholat bapak-bapak tapi ke pamajikan gede amak. Aya teu Bu? Aya dengikeun. Eta teh tukang sholat, atuh berarti bohong dong. Sholat yang mencegah perbuatan keji jeung munkar. Bohong teu? Lu bohongna naonna? Bohong ayatna, bohong jalmina. Nah, sanes eta. Tapi karena pelaksanaan sholatnya yang tidak benar, akhirnya fungsi sholat hilang dalam kehidupannya. Tak iya Pak, mataku Allah diutamakan. Kenapa ketika Rasul Isra Mi'raj melihat orang yang anu ngabanting-banting sirah kana batu? Karena orang tukang sholat tapi semata-mata kehidupannya bergelimang dengan dosa. Kenapa bisa bergelimang dengan dosa? Karena esensi dan substansi sholatnya belum bisa diraih dalam kehidupannya sehari-hari. Karena lamun aya esensi sareng substansi salat kenging dina kehidupan urang sadaya, yakin janji Allah mencegah perbuatan keji jeung munkar. Sementara urang mah loba keneh anu STMJ. Naon STMJ teh? Salat terus maksiat jalan. Aya nu kitu. Salat terus maksiat jalan we, kontinuitas dilaksanakeun wae maksiat padahal tukang salat. Berarti naon anu lepatna? Lepat dina ngalaksanakeun salatna sehingga tidak mampu merefleksikan diri dina kahirupanana mencegah perbuatan keji jeung munkar. Naon anu janten kalepatan dina salatna? Rasul nguningatkeun dina hadis, khamsu shalawatin katabahunna Allahu 'alal 'ibad. Faman jaa'a bihinna wa lam yudayyi' minhunna syai'an istighfafan bihaqqihinna kana lahu ahlun 'indallahi ay yudkhilahul jannah. 5 kewajiban sholat yang Allah bebankan kepada kita. Barang siapa yang melaksanakan sholat secara lebih baik, tanpa menyepelekan sholat, tanpa ngamumurah karena sholat, maka dijamin karena hakna sholat jadi bumurah ku eta jama, dijamin eta jelema bakal lebet ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Dengan catatan sholatna teu dilalawora. Dengan catatan sholatna teu dienteng-entengkeun. Naon anu teu dientengkeun teh? Hakna sholat. Naon cenah? Naon cenah Bu? Hak. Wihandi naon cenah? Hakna sholat. Tak eta urang teh anu jadi anu janten teu acan diperhatoskeun teh Pak. Hak sholat teu acan tiasa dilaksanakeun ku urang. Atos dilaksanakeun ngan teu sampurna, atos dilaksanakeun ngan kedul, atos dilaksanakeun ngan kadang-kadang, sehingga sholat pun tidak memiliki fungsi yang baik. Nah, naon ajengan hak sholat teh? Dina kitab
lum'atus shalah dina kitab lum'atus shalah diuningakeun ari hak salat teh jumlahna seueur mung abdi bade ngabahas tilu we da waktos ieu hiji hak salat anu kedah ku urang diperhatoskeun ece kupingkeun hak salat anu kedah diperhatoskeun ku urang Pak nomor kahiji syarat jeung rukun tah lamun jalmi salat getol tapi syarat rukun dilalaworakeun maka salat moal aya fungsian dina hirup urang sah mah sah ngan goreng fungsina sok naon wae syarat rukun teh hiji syarat teh wudu kedah leres teh wuduna kedah balik sementara pan urang mah wudu teh beda-beda geuningan wudu usum tiris sakieu kumaha leungeun teh geuningan leres teh wudu usum tiris sekarang kumaha leungeun sakieu aya wudu teh ayeuna ngamasuk panangan teh cigah anu kacang-kacang panjang budak keur ucing-ucingan kacang panjang anu panjang kucing pan kitu nya kikieu aneh mah leungeun teh panjang mah leungeun cigah kitu tinggal konsep mujtahid anu opat ti kawit Maliki Syafi'i Hanafi Hambali kumaha itu nu kadua selain wudu naon deui syarat teh di antawis teh kedah suci pakaian kedah suci badan kedah suci tempat imah aya aturan baju jang salat eta jang macul eta jang sare eta jang apel eta we kabeh mata teh kira aya meunang berkahna tina salat nu mawi abdi mah kapungkur nu di pasantren dugi ka pun guru mah ngamuk Pak Haji ya ngamuk nyeuseul ka santri teh mun kieu katawi santri salat make kaos Pak kaos oblong make kaos oblong komo make calana wah dicarekan ku pun guru mah pun sia teu gablek kasopanan teu dek nyang hareup ka Allah ka cigah kitu sing bersih ieu ge bersih teh mah lain sakur bersih kudu pakaian anu sopan itu bagian daripada syarat walaupun bukan menjadikan pokok nu penting mah suci tapi orang tetap adab-adaban kedah diange dipaeun Allah Subhanahu wa taala. Kahartos henteu? Kahartos sok badan kedah bersih ieu mah urut ompol budak kadang-kadang awak tiba heula langsung salat kan najis meureun otomatis sami sareng teu ngalaksanakeun salat. Naon deui rukun anu kadua tina syarat jeung rukunna rukun perhatoskeun ti kawit rukun qalbina rukun qaulina rukun fi'lina seperti rukun qalbi niat rukun qauli model bacaan Fatihah kadang orang bacaan Fatihah ge awut-awutan komok geus kolot mah bacaan Fatihah geus kolot huntut tinggal tilu pan goiril ge jadi gurawil atuh siratal ladzina an'amta alaihim gurawil nya Fatihah gurawil bener teh saralah di urang mah maka kuncina kumaha di dieu kuncina urang hayang mampu syarat jeung rukun kacumponan dina ibadah salat urang yo ulah areureun tolabul eta intina mah sabab lamun ayeuna ibadah tanpa memake ilmu mah ruksak nu aya saha nu nyarios sahabat Umar bin Abdul Aziz man abadallaha bi ghairi ilmin kana aktsaru ma yufsidu mimma yuslihu saha we jalma anu ibadah ka Allah teu make ilmu ibadahnya lebih banyak ruksaknya daripada benarnya matak salat ge bisa ruksak lamun teu dibarengan jeung ilmu eta hiji jadi hak salat nomor kahiji teh syarat sareng rukun tengah-tengah punya hak salat nomor kahiji teh naon syarat sareng rukun kedah leres nu kadua hoyong salat urang leres-leres sampurna dina hirup urang nomor kadua hak salat anu kedah dipasihkeun teh berjamaah naon cenah berjamaah cing sok ari urang Pak kana berjamaah getol atawa kedul getol atau kedul Bu getol nya getol naonna getol teu ayana urang mah sanes getol berjamaah na tapi getol teu ayana sedangkan berjamaah teh eta ketentuan memang lain fardu ieu teh sanes rukun tapi ngajadikeun hak anu kedah dipasikeun kana salat urang kana berjamaah teh paling hararese atuh cok kinten-kinten di komplek Al-Ma'as Kang Ustaz Ramdan Pak Letkol kira-kira Pak Hajayat anu hese berjamaah di dia salat naon Pak jawab atuh Pak lerepeh wae Bu naon Bu subuh hiji subuh aya nu kaduana teu aya nu kadua naon zuhur aya katiluna teu asar opat aya atuh jadi kabeh teh
urang mah resik karena berjamaah teh leres teh. Kurang kumaha beda jeung di Arab. Di Arab ya Allah tapa hajinya kadenge adan teh di Arab nah. Da eta ku di Arab duka-duka hawa tempat, duka hawa kumaha. Bade zuhur jam 12, jam 10 geus ti paparatit eta berbondong-bondong init ka masjid. Nah, ari di Almaas aya henteu nu kitu. Lohor jam 12, jam 10 teh standby, aya henteu. Insyaallah teu aya. Beres dah. Tuh. Urang mah geuningan komo dibere salat subuh mah jeung tiris, jeung naon, jeung hujan. Anger nu asup ka masjid nu berjamaah teh barudak umur 80 tahunan. Kan eta nu gerto ka masjid mah ki-aki. Baik pantes geuning Pak Haji eta di lemur teh sok kitu geuninganna asup ka masjid dek tarhim geuningan di masjid teh. Hurungkeun mik teh. Langsung tarhim ngabejaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paluargi sadaya nu di kaler nu di kidul. Nu di wetan nu di kulon. Gerah nyari, gerah kacai, ari geus dicai marek sarare deui gepek wae cenah. Ongkoh ngageungkeun tapi nitah molor. Da tarhimna salah ku aki-aki mah. Matak coba ku nu ngora, tapi nu ngora deh kudu bener matang ilmuna lih mah nu ngora pada ngora insaf urut jeger ger ngageungkeun tiap subuh. Hiji kali waktu asup ka masjid sorana benteng tarik teuing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palargi sadaya gerah nyararing begitu ningali kana jam pargi waktos parantos nunjukkeun cekat kana jam di masjid leungit anjing jam leungit atuh penyakit premana kambuh deui kapan salah kene beres matak nu ngorana nu hade ari geus kolot teh atuh da huntut tinggal tilu tuluy geus beres tarhim teh ngabejaan batur mangga kepala wargi tuluy jeung ngadoa Rabbana ya Rabbana cenah dolamna anpu batuk sana aduh aing cenah kaluman anu datang eueuh eta teh coba mun model tadi sorana ciga Ustaz Jajang Rabbana ya Rabbana insyaallah beuki dipepene beuki eueuh deui serba salah tadi urang mah intina mah lain faktor tarhim karedul beres teh Bu nah eta matak yuk nu ngarora kaderkeun supaya jadi ngamakmurkeun masjid ulah jadi perdebatan masjid sok makmurkeun ku nu ngarora jaga kualitas masjid itu karena Rasul pun berangkat Isra itu dari masjid ke masjid artinya sentralitas kehidupan orang berangkat dari masjid terutama berjamaah bade ku saya dipajukeun penting ana jaga keharmonisan makmurkeun ieu masjid berangkatna dari mulai berjamaah pingpin ku nu ngarorang bareng teu keneh hade kolot dipengker untuk saatnya kaderisasi ayeuna dibangun di tanah kehidupan orang sadayana ulah lain ulah kolot eta ge nu kolot karunya ieu mah aki-aki masih keneh kuat adan geura da beda Bu tinggal di Arab taroskeun ka Pak Haji aya tos ibadah haji da di Arab atuh ngadenge adan teh matak nu kudu alus di masjid teh kitu supaya katarik berjamaah adan di Arab itu nikmatnya luar biasa Pak Haji ya ngadenge adan teh atuh keciga muringkak nu kieu teh kieu adan Arab ya contoh adan Arab kamana kiblatna itu adinya urang sama teu ya saguru salam ulah ngaganggu sia adan Arab dia adan Arab ya tong waka seuri Allahu Akbar Allahu Akbar adan mana eta Arab sakali berjamaah subuh tara kurang teh 4 juta Pak anu berjamaah da adan ngeunaan tuh Istiqlal Istiqlal itu adanya nikmat kalau subuh lagi ngelukan lagu Nagmah Ros Allahu Akbar tuh lagu Ros matak mun subuh berjamaah di Istiqlal tanah kurang di 2000 nah sababna motivasi dari adan itu luar biasa matak ditunjang kudu adek nah Masjid Raya ibu meninggal Masjid Raya ibu apa itu Masjid Raya Bandung apa itu anu karpet hejo amit-amit aing orang komplek kapal ngerakeun di Masjid Raya itu nu adan rencang abdi Pak menuju zaman MTQ hiji Ustadz Mustafa Kamil nu kadua Ustadz Nanang itu biasa mun subuh ngagunakeun lagu nahawan Allahu Akbar Allahu Akbar
burusut anu berjamaah tara kurang subuh 1000 urang. Tuh petak adan luar biasa. Aya nu adan kieu di mana eta? Almas. Itu berjamaah tiluan. Barudak umur 80 tahunan gitu henteu. Oh gitu henteu. Oh entong melotot teh nyereng juga sprint biasa-biasa we ceuk. Nyereng gitu. Pan urang mah kitu aduh. Komo ari aki-aki teh geuring adan aki-aki. Abdi paling ngahreuikeun sanes. Abdi sering Pak Haji gugurilingan ceramah cari ka dieu ke daerah Cianjur Pasisian. Itu fenomena itu terjadi, Pak. Ya Allah, setengah opat. Assalamualaikum. Di mana? Di kerjaan ulu ngetit lampu teh geuning 5 watt teh. Aduh, Gusti nu agung. Sampeurkeun daripada kesugah kaberangan subuh kaberangan abdi lepet keur pantes. Tarangkep tuur nu duaan maki-aki teh kieu beri sarung kan hudungkeun gini-gini. Buah-buah aya di Almas kitu. Nangkep tuur bari kieu gini kan. Nu hiji nyekel mik. Eling umat. Muslim bin muslimat. Hayu aja ari ieu naon hayuan dengerin poho nu datang eueuh eta teh. Ayo we eling umat sababaraha kan geus kuriling nyari kana pantau nu datang atuh diganti redaksina teh anjing umat celup. Oke edan. Nah itu nu bahaya. Mata kieu kader ke aduh aki-aki mah geuning huntu tinggal tilu bari pantes ada nyarane kana mimbar. Aya mimbar teu. Nah, mimbar bari kieu. Hayo. Berayo pasti pareum di situ. Eueuh pareum. Ari keur ngahuleng teh hurung deui eta geuning hu akbar. Teh make eta geuning sagala. Omona subuh mah geuning nya aya as-shalatu khairum minan naum. Pantes eta ku aki az-zalat teh euy pake euy sagala khairum minan naum. Ari kadenge ku nini nya cek aing ge salat teh keur nu anom cenah tuh. Kadenge ku budak ora nya cek si abah ge teh salat teu nanaon cenah. Atuh beki eueuh we. Padahal keutamaan cobalah kaderkeun batak cik sim kuring tadi harus ditunjang dengan thalabul ilmi. Komo kana berjamaah. Salat berjamaah itu salatul jamaati afdalu min salatil fardhi bi 27 darajah. Salat berjamaah itu jadi keunggulan daripada salat menyendiri. Pahalanya itu atau fadilahnya itu 27 derajat. Tapi dengan catatan syarat jeung rukun anu tadi teh nu kahiji kedah leres. Sementara ayeuna aki-aki berjamaah alus mah alus ai syarat rukunna goreng mah teh jadi berjamaahna. Manya aki-aki berjamaah hek imaman sorak goreng patut nya adan ku manehna eta teh. Kan aya di hiji masjid teh adan ku manehna, qomat ku manehna, imam ku manehna, makmumna teh paling kolor eta teh. Teu bentar ayeuna berjamaah teh ya. Adan eta, nu qomat eta, anu jadi imam eta, anu jadi makmum kolor. Apa aki-aki ceuk keur salat teh pan mikiran kolor. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nah gituan sieun kolorna leungit. Ai begitu sujud kolor leungit atuh begitu assalamualaikum, assalamualaikum red kolor eueuh. Ternyata digusur ucing. Da meureun sangkan ucing lauk buruk pada kolor genep bulan can diseuseuh dibawa ka masjid. Jadi kitu. Cilaka. Eta kade nu kolot mah kudu diantisipasi ieu. Lain ulah sina tampil. Naon sababna? Syarat jeung rukun dalam tatanan ucapan juga sudah berbeda orang tua itu. Leres teu? Untuk tinggal tilu maca Fatihah goreng patut, coba sorak goreng imaman cigah ngomong goreng sekolot mah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
siratal ladzina an'amta 'alaihim gurawil maghdubi jadi gurawil pan daretahna ngait gurawil maghdubi 'alaihim waladdallin atuh cek mamun tanuduhan atunya heueuh amin aduh pan kudu ngeunaheun bacaan kudu hade Fatihah teh leres da syarat hayang berjamaah ditarima 27 derajat teh imam bacana kudu betul sorak bari ade Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim dan seterusnya kan gitu benahan bahkan pan ari amin makmumah nuturkeun kumaha dolin imam khairil maghdubi alaihim waladdallin coba ari biaki-aki khairil maghdubi alaihim waladdallin ajek mamu amin mangeunah halus kena sampurna sarjukun berjamaah pun bakal bagus hari saran kudu make seni pan baca Quran teh cek hadis zayyinul Quran bi aswatikum hiasilah Al-Quran dengan suara-suaramu kalaupun dengan suaranya seperti apa bebas eta mah ari bisa mah lagu es lilin karena baca Quran asa bener baca anak-anak oh pantumunang berarti Rasul lagi dan kitu nah naon Rasul pernah ngalagukeun udah tekantos pan eta cenah aya bayati hijaz ros nahawan itu bukan dari Rasul itu dari penyanyi-penyanyi padang pasir digubah menjadi lagu-lagu dalam membaca qiraatul Quran. Matak bagiana aya mujawad, aya murattal, aya muallam. Ari bacaan ari aslina mah penyanyi kene sarua eta teh. Matak sim kuring mah kapungkur ketika ramai baji di Indonesia aya di Istana Negara bahkan di Istiqlal aya qori macakeun dengan lagam Jawa. Sempat rame gitu. Wah, ieu ngaruksak ieu Islam Nusantara teh. Cek abdi lain ngaruksak urang nu bodoh. Nah lagu ti Rasul seperti kumaha teu aya. Bahkan abdi kantos ka Tunisia, di Tunisia itu jauh lebih parah Pak. Lebih parah bacaan teh naon laguna teh alah ciga ngahariring. Tapi teu pernah jadi perdebatan di Tunisia. Nah di Indonesia pada aya lagu lagam Jawa, pada bacaan bener pun kamari abdi kirang satuju nya bacaan Quran terus dilagamkeun Jawa make musik atau keluar tina aturan. Nah itu yang dosa. Kalau selama tidak keluar no problem. Ari tiasa mah es lilin mah cece iya kena budu iya kena nasta'in hari bener batina naon cuma memang telumrah teumum nyatong dipake da jadi teu ngeunaheun lares da atak sok gunakeun sora nu hade pan kitu make seni tapi seni ulah keleuwihan pada sholat alus wairil maghdubi alaihim waladdallin ari makmum salawat dijadikan lin atau dibalas ku makmum salah eta leuwih teuing senina bener teu ari seni teh ulah keleuwihan teuing nya Bu Allah itu indah menyukai keindahan Allah jamilun yuhibbul jamal kata hadis Allah itu indah menyukai keindahan tapi jangan berlebihan dan berlebihan mana naon jadi rusak contoh aya ning budak sok nemu Vespa di jalan Pak Vespa teh nepi ka kolomeran dibawa ka dinya papan dibawa mendingan katos tinggal teu papan botol butut nya abdi wae bade mios ka dieu ngali papan wah mah ngeuringan jalan cek maneh teh seni sabab cenah indah teh kira-kira berbujut indah eta mah budak kurantaran hayang make seni make Vespa setang di dieu di luhur kieu mau setang wah bari nangtung atuh pas turun teh anggar langsung di luhur kieu wah make papan dorotot make helm batur make helm teh dihareup ieu dibalikeun helm ka tukang sak digitukeun nu hareup jadi ka tukang nu tukang jadi ka hareup ceuk manehna jawabanana seni kaleuwihan teu kaleuwihan make jaket sletingna di dieu pinahkeun ka tukang sleting di tukang set di hareup ceuk manehna seni kene wah make BL dorotot ternyata di jalan aya polisi tidur begitu naik polisi tidur ti kuda curalit heuk cilaka aya aki-aki ceuk aki-aki uluh ieu budak huluna tibalik padahal tibalik make helm dibalikeun uluh ieu huluna budak tibalik atuh diderekkeun pake derekdak atuh kojor harita kena padahal budak teu naon
tak eta teh nu kitu kaluwihan teuing sendiri jadi kadinya nya kemana yang penting malah kan baik. Nah itu mata dina maca Quran pun tidak boleh berlebihan istihza wailil maghdubi alaihim waladdallin standar gitu ghairil maghdubi alaihim waladdallin itu seni bacaan harus tepat. Itu dalam tatanan berjamaah mata kade ulah ku aki-aki anu huntu tinggal tilu lieur urusan anak kamu aki-aki mau huntu tinggal tilu maca Quran geus teu bener begitu mata surat lieur deui pan beres teh wairil maghdubi alaihim waladdallin acik mah artinya heuh amin bingung geus kitu kudu maca surat naon ieu ingat kana surat al-maun eta aki-aki bismillahirrahmanirrahim ara'aital ladzi yukadzibu biddin cek nuduhan teh suratna anyar da biasa ge kulhu jeung ina atoina ari maca al-maun ara'aital ladzi yukadzibu biddin huleng fadzalikal ladzi yad'ul yatim huleng wala yahuddu ala ta'amil miskin huleng begitu ayat nu kaopat bingung fawailul mutar fawailul lil musallin alladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin cek mam teh amin deui mahnya ya sarokat aya amin dua kali aduh cilaka eta kinten-kinten salat berjamaah model kitu janten wah oh matak tunjang nu kahiji sistematis syarat sareng rukun cumponan ku thalabul ilmi baru kita implementasikan aktualisasikan aplikasikan dalam berjamaah pilih yang tidak memiliki tudwaul qari bi ummin jangan sampai milih imam yang bodoh supaya kesempurnaan berjamaah itu dapat kita merasakan bersama fadilahnya nu terakhir dina hak salat teh nya eta khusyuk naon cenah khusyuk hiji tadi syarat sareng rukun nu kadua nu katilu namanya naon tah hak salat nomor katilu naon ari khusyuk konsen urang nuju naon nuju salat ari urang mah boro-boro khusyuk keur salat teh memang si Allah di Al-Qur'an wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in wasta'inu dan meminta tolonglah kalian kepada Allah dengan sabar dan salat yang sempurna maksudna mah minta tolong ke Allah ku jalan salat anu sampurna tinggal dina tafsir Al-Jailani kalangan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ayat di rongkok tafsirna bila kepercantan suk tang kecibide yuk ya bisa dipercaya we mah si wah tidituna maka minta tolonglah kepada Allah dengan cara meminta salat yang sempurna. Bagaimana salat yang sempurna? Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashin. Salat yang sempurna itu akan terasa berat kecuali bagi orang-orang yang khusyuk. Urang mah tong borok wayan berat salat khusyuk na geus sararese Pak. Matak naon konsepna suku khusyuk? Imam Al-Ghazali dina Ihya Ulumuddin nyebatkeun cara urang meraih kehusuan dua kuncina Pak. Hiji hudurul qalbi hadirkeun hate nuju salat hadirkeun ka saha ka Allah ta nu kadua wa tadabburil makna emutan pikirkan makna yang kita baca di dalam salat urang maca bismillah pikirkeun betapa besar maha agungnya Allah ketika urang dalam melaksanakan ketika urang maca bismillah itu konsep Imam Ghazali itu hiji tadabburil makna hiji hadir hate dua tadabburil makna insyaallah bisa khusyuk kana salat ngan urang mah hara rese memang eta ge sanes syarat sanes rukun khusyuk teh sah-sah wae jelema teh khusyuk cuma pertanyaanana nah urang salat rek kitu wae sabab khusyuk inilah yang menjadi ketentuan untuk kita betul-betul salat bisa betul-betul sempurna urang keur salat ngingetan hutang atuh da leres teh Bu keur salat kadang-kadang ibu-ibu keur salat Allahu Akbar kerek geger kadaguan iklan pan salat kadang-kadang ibu-ibu nonton sinetron kadaguan iklan begitu iklan langsung salat Allahu Akbar begitu keur salat Isya tiba-tiba gerdeui sinetron Allahu Akbar ya Allah
Di mana tadi duit 50.000? Rarasaeun dina ruhul kulkas tadi teh. Dibayangkeun beungeut kulkas jeung rak TV cigah kumaha. Di mana? Di mana? Tuluy ruku Allahu Akbar. Moal kitu Gusti dibawa nguseup ku salaki. Sami Allahu liman hamidah, padahal ca hamidah can lagi cicilan tiung. Dipapai kabeh. Kapangi digersakeun ke salat masuk kepenak Bu. Kepenak pas dek finish salat. Atahiyat akhir. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Alah mayar hutang ka Mang Solihin. Kan orang begitu. Padahal kan abdi sok emut lagu Siletok cek Siletok kieu. Teringat pada janjimu ku terikat, hanya sekejap ku berdiri, ku lakukan sepenuh hati, ku peduli, siang dan malam yang berganti, sedihku ini tak ada arti, jika kaulah sandaran hati, kaulah sandaran hati. Ibu can oge anggeus geus asik lain asik wae dengekeun naon makna eta salat makna eta lagu teringat pada janjimu ku terikat moal bisa leupas urang ikatan urang sareng salat Kak laras dah itu janji yang telah Allah berikan kepada Rasulullah bahdina ka urang berarti ada perjanjian yang harus kita laksanakan sebagai wujud ibadah kepada Allah adalah salat yang harus jadi ikatan kita adalah kehidupan sadidinten. Pada janjimu ku terikat, hanya sekejap ku berdiri, bantelilah salat manangtung lagi. Bahkan cek Allah lamun teu bisa salat nangtung, ya bari diuk. Leres dah? Salat tidak mampu berdiri, ya bari diuk. Teu mampu diuk, bari ngagoler, teu mampu ngagoler, berarti ku isyarat, teu mampu teu isyarat, berarti kojor. Alias mod, dar, meureun mah, mod. Nu kitu mah di salat. Di salatan, lain salatkeun. Mah jadi salatkeun. Kayak bener ya disolatkan Pak disolatkan mah geus ngagoler salat maneh eta disolatkeun disolat mata kita kulakukan sepenuh hati mata hati hadirkeun cik Imam Ghazali kudu ikhlas hadirkeun hati ka Allah Subhanahu wa taala nu kadua wa tadabburil mana peduli siang dan malam yang berganti waktu siang wengi waktu sholat pasti aya dina kehidupan urang sadaya kulakukan sepenuh hati peduli siang dan malam yang berganti sedihku ini tak ada arti jika kaulah sandaran hati hartosna tong ngajadikeun kesedihan naon sababna sedih ge percuma lamun urang kaayaan mampu ngalaksanakeun salat anu sae insyaallah moal aya kesedihan naon sababna karena urang mengadu terus kepada Allah Subhanahu wa taala ku jalan salat anu sampurna sehingga seorang filosofi India Profesor Dr. Muhammad Iqbal pernah mengatakan bahwa salat adalah sarana kontemplasi seorang hamba terhadap Tuhannya tempat mengadu kepada Tuhannya di sarana kaayaan hal tersebutlah bisa menjadikan sebuah ketenangan jiwa dan batinnya orang tersebut ketika benar ngalaksanakeun salatna dengan catatan salat anu leres teh ketika hakna dipasihkeun ku urang hiji syarat sareng rukun nu kadua kersa berja nu katilu bisa khusyuk lamun eta tilu dilaksanakeun maka insyaallah salat bakal sampurna beh dituna hirup urang bakal tercegah dina perbuatan keji jeung munkar karena urang tos gaduh benteng ku salat anu sae karena urang tos masihkeun kana hakna eta salat. Nah inilah bahwa ngajadikeun ketentuan pokok dina pelaksanaan ibadah dina kaayaan waktu Rasul ngalaksanakeun Isra Mi'raj ini mengrubikeun kaayaan kewajiban pokok induk tina ibadah urang sadayana karena salat tolak ukur kehidupan jalmi di alam dunia. Rasul mengatakan as-shalah mi'rajul mukminin. Mata kaitannya kenapa Rasul mi'raj pakai buruk? Karena Rasul diangkat. Aina Rasul ngaluarkeun hadis as-shalah mi'rajul mukminin. Orang itu bisa naik harkat derajatna ku cara ngalaksanakeun salat.
Lamun orang hayang naik angkat derajat di hadapan Allah Subhanahu wa taala, yuk jadikan salat sebagai alat ibadah kita yang paling utama dengan catatan hindari perbuatan keji sareng munkar, ku salat anu sae laksanakeun hakna secara lebih sempurna dina kehidupan urang sadayana. Inilah ibu bapak sadaya hikmah yang mesti kita petik dari proses pelaksanaan proses pelaksanaan Isra Mi'rajnya Rasulullah. Tiada lain dan tiada bukan adalah kita harus mampu melaksanakan sholat dalam kehidupan kita sehari-hari, karena sholat menjadikan ibadah utama. Awwalu ma yuhasabuhu bil 'abdu yaumul qiyamah as-shalah. Karena yang paling pertama akan dihisab di hadapan Allah pada saat kiamat nanti adalah sholat kita. Tapi tergantung sholat kita bagaimana nanti nasibnya sesuai dengan harapan dan cita-cita kita. Semoga ibadah sholat kita semakin kuat, ibadah sholat kita semakin hari semakin membaik, dan ibadah sholat kita semakin diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan akhirnya kita bisa menjaga kehidupan kita di dunia ini terhindar dari perbuatan keji dan perbuatan munkar dengan jalan sholat yang bisa kita laksanakan secara lebih baik lagi. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Pas jam 11. Demikian seputar Indonesia malam kali ini. Atas nama seluruh kerabat kerja yang bertugas, mohon undur diri dari hadapan pemirsa sekalian. Saya Jeremy Teti, mohon undur diri. Baju jubah canacut berai, dadah hibabai. Buah tomat, buah putih, tamat wei. Sayur cabe, sayur lodeh, cabe. Buah mangga, buah durian, buah jeruk, buah kesemek, itulah nama buah-buahan. Tai doma, tempe, tai sapi, tai muning, itulah nama-nama tai. Benaon atuh. Mangga ibu bapak sadaya sadajan mungkur tina patempatan urang sasarangan ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Tos we anu urang sasarangan ngadoana supados berkah teu cekap aminan tuturkeun sim kuring, mangga urang ngaoskeun doa kifaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Al-'afwu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.